Nah, jadi kita masih mempergunakan umpan jangkrik tah dikarenakan airnya keruhnya. Mungkin sangat cocok air keruh dengan umpan jangkrik ya, kita buktikan saja tuh cocok sekali euy. Tapi kenapa ya masih pegat keneh saja tuh. Tah. Tah, ternyata iya bogona euy rada gede tah. Sugan aya ieu nya jiga namadaekeun ieu mah tuh. Diresotkeun deui euy. Diresotkeun deui. Mungkin ieu teh paeteun meureunna. Ah, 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 ah. Strekna euy. Tarik langsung yuk. Et, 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 et. Dah. Nyangkol asli ieu mah euy. Ternyata iya pegat deui euy itu sudah beberapa kali pegat tuh. Biasanya orang cobaan deui. Nah, kita lanjut kembali tah umpan jangkrik masih ya ayeuna tah apakah mau dimakan? Ternyata jiga nama euy masih mau makan ieu tuh jiga nama katingali tina gerak-gerik nama tuh. Saya oge naon tuh dilanjut ataupun di ieu nya jadi entah kenapa ieu umpan jangkrik teh babari pegatna euy. Jika mau orang ganti wae ku bancetnya. Jadi umpan jangkrik mah babari pegat Ayeuna orang nyobaan mancing nu ieu nya tah apakah mau dengan umpan jangkrik nu ieu euy tah geus katingalieun euy tah. Santok kitu euy mana? Oh eta tah aya tah. Nah. Ternyata euy daekeun nu ieu oge tuh. Set kita tarik saja ya secara perlahan tah. Ternyata euy asli tarikanana mah mantap pisan loh. Wow. Nyai nyoy ieu euy. Ieu mah. Wow. Ocel lagi tuh ya. Kurang cobaan sekali deui euy anu ieu tah apakah mau makan lagi nya. Ternyata juga nama tuh di dahar keneh euy. Langsung ditarik ke mana ieu ka tukang tuh dilesatkeun deui. Kira mana euy. Yeuh tah. Tuh didaekeun. Wow. Tarik kanana euy. Mantap pisan tuh. Jadi beda jeung tarikan beunteur mah ya. Mungkin ini bogonya sudah mulai lelah euy. Tuh, set. Mocel deui biasa tah.